Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi an'ama alaina binikmatil iman wal islam wa an'ama alaina binikmatil hurriyati wal istiqlal. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah, wa ala alihi wa ashabihi wa mawala. Ma'asirul ikhwan wal akhwat, muslimin wal muslimat, rahimakumullah. Usikum wa iyaya bitaqwallah, faqad fazal muttaqun. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Wa atimul hajja wal umrata lillah, fa in uhsirtum famastaisara minal hajj, wa la tahliku ru'usakum hatta yablughal hajju mahillah, wa in kana minkum maridun aw bihi adam min ra'sihi fa fidyatum min siyamin aw shadaqatin aw nusuk. Fa idza amintum faman tamatta'a bil umrati ilal hajji famastaisara minal hajj, faman lam yajid fasiyamu salasati fil hajji wa sab'atin idza raja'tum tilka asharatun kamilah, dzalika liman lam yakun ahluhu hadiril masjidil haram. Wattaqullaha wa'lamu annallaha shadidul iqab. Al hajju ashurum ma'lumat, faman farada fihinnal hajja fala rafasa wala fusuqa wala jidala fil hajji, wa ma taf'alu min khairi ya'lamullah, wa tajawwadu fa inna khairat zadi taqwa, wattaquni ya ulil albab. Wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, al-hujjaj wal ummar wabdullah, in sa'alu u'tu, in da'aw ujibu, in anfaku ukhlifa alaih. Wa qala jadidu imanakum, qalu kaifa nujaddidu imanana ya Rasulullah, qala bikasrati qawli la ilaha illallah amma ba'du. Ayyuhas salih walna labbaika, ayyuhas salih labbaika Allahumma labbaik. Itu perspektif istilah tasawuf ataupun toriko. Jadi labbaikallah biasana populerna kajalmi anu bade angkat ka tanah suci. Dikawit rangkaian ibadah haji, ibadah umroh, dilebetna termasuk aya udhiya, aya kurban, nyaeta anu namanya dijelaskeun ku alam karom, anu mudah-mudahan urang tiasa ngalaksanakeun, anu namanya disaurkeun kalayan dipasihan kakiatanana, dipasihan kaberkahanana. Kurban aya secara am, aya secara khos, aya secara khawasil khawas, anu dijadikeun contoh dina ibadah haji. Eta panginten namae tos digadarkeun. Mudah-mudahan we saalit demi saalit kumangrupi hidayah karunia Allah. Allah ngaturkeun ka urang sadayana dina sagala rupi hal anu aya esensi ruhani kebenaran jiwaku merep di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Anu akhirna maka jadi akhlak setiap ibadah anu diwajibkeun secara syariat, anu ku Allah dihaturkeun ka hambana bade ibadah salat, ibadah puasa, ibadah zakat, ibadah haji, sadayana aya dina leres-leres anu ruhna leres-leres aktif berhubungan ka Allah. Maka peranna kedah kumana? Nya otomatis kedah aya dilebetna sadayana ibadah, kedah aya nilai musyahada. Kaditu nama nilai muraqabah, anu dilebetna eta sadayana ibadah aya hubungan hamba ka Allah.
anu disebat dikrullahi akbar. Jadi amar ka sanak bade hajian, bade umroh, bade kurban. Lamun atas dasar ruhna karena at-tawajjuh ilallahi bil qalbi mayun ka Allah ku hate kaikhlasan, ku hate keyakinan, ku hate keimanan, maka teras dugi kehadirat Allah sadaya dan bentuk ibadah, termasuk ibadah kurban anu bari dilaksanakeun dina tanggal 10 pami diurang. Dugi ka tanggal sabaraha tiasa ibadah kurban? Dugi ka kaping 13 manu di dinya mah teu tiasa saum, henteu diwajibkeun, bahkan haram puasana. Tapi puasa sunat anu populer dina keterangan pidauh Rasulullahna anu dina waktu urang ngalaksanakeun saum sunat tapi unggul luar biasa nyaeta di antawisna salat non saum sunat dintenan tarwiyah. Tarwiyahna kaping 8 haji, persiapan bade ka Arafah. Kaping 8 haji anu teu acan angkat, mentos angkat. Di urang mah tiasa ngalaksanakeun puasa tarwiyah. Paminu nuju angkat di tanah suci mah nuju sibuk-sibukna persiapan. Termasuk netepakna saum Arafah nyaeta kaping 8. Kaping 8 mah saum Arafah, kaping 8 mah saum tarwiyah. Dina kaping 8 puasa Arafah, pami anu nuju ibadah haji mah sawios tekedah puasa Arafah dan nuju ngalaksanakeun puncakna ibadah haji nyaeta al-hajju al-Arafah. Puncakna ibadah haji nyaeta wukuf di Arafah. Aya ikhtilaf pendapat para ulama tapi tetap rukun. Para ulama aya nu nyebatkeun tawaf ifadah puncakna, tapi populerna jumhur ulama tetap nyaeta wukuf di Arafah. Wukuf di Arafah, urang sadayana wukuf di Arafah kedah kumaha? Wukuf di Arafah nu peryogi calik di Arafah didinya dina waktos urang masa wukuf bade dugi asal kacanak siangna engke kacanak wengina sakedap, itu abdol. Walaupun ngalangkung 10 menit oke didinya atawa 20 menit tosa Arafah. Maka fungsi sareng esensina dikrullah didinya lamun teu gaduh dikir asa teu aya gregetna, teu aya ieu teh ka mana. Da didinya kur hamparan batu salengkeusik. Pamjaman kapungkur kadang-kadang henteu dinaon, henteu ditenaan. Ayeuna mah ditenaan, pami teu ditena urang. Tina urang angkat ka dinya di padang pasir bari seueur batuan, bebatuan aralit. Ti dinya beres ti Arafah menuju ka Muzdalifah. Sok disebut Mas'aril Haram. Ti Muzdalifah mabit di Muzdalifah aya nu meluncur teras tawaf ifadah, aya nu meluncur ka Mina bade naon, bade ngalaksanakeun Jumratul Aqabah. Maka bade tawaf ifadah mangga, bade Jumratul Aqabah mangga, tatkala tos dugi Jumratul Aqabah malaman 10 didinya kapungkur mah jaman pribados hiji keneh di hanap, ayeuna mah tos opat tingkat sareng hanap. Jadi insya Allah tekeng tegang teuing badi menuju Arafah, enon menuju Jumratul Aqabah. Eta sadayana lamun tos didinya maka tahallul, tahallul awal tos kenging dibuka anggean tapi tetep tekeng waka urang naon berhubungan suami istri margi teu acan tahallul sani. Tos margi lamun tawaf lamun anu tos Jumratul Aqabah teu acan rukun haji,
sadayana dilaksanakeun. Eta kedah menuju deui Mekah. Menuju Mekah ngalaksanakeun tawaf ifadah. Tos tawaf ifadah teras menuju sa'i, masih rukun. Tos sa'i teras tahallul. Tahallul lamun teu acan ifadah, lamun teu acan jumratul aqabah berarti karek tahallul awalna harita tawaf ifadah. Lamun atos mah sa'i atos mah jumratul naon? Jumratul aqabahna berarti tos tahallul sani. Mung aya keneh kewajiban urang nya eta mabit di Mina. Ari mabit di Mina Muzdalifah eta naon hukumna rukun apa wajib? Wajib, eta mah wajib haji. Wajib haji. Wajib haji teh hiji urang mabit di Muzdalifah, dua jumratul aqabah, jumratul ula, jumratul wusta eta sadayana wajib. Lamun teu ngalaksanakeun jumratul aqabah maka wayahna damna kedah meser domba di hadiahkeun ka fakir miskin di Mekah di dinya. Kitu panginten damna. Mung tiasa lamun urang insyaallah paham manasik maka lamun urang teu kiat ngalaksanakeun jumratul aqabah aya rerencangan pang maledogkeun atas nama abi kitu. Eta mah teu langkung bade maparin ujrohna atanapi ituna ridoeun eta mah teu langkung. Niatna kumaha pamitos urang jumratul aqabah ngabaledog batu 7 kali anu pas netep nepatan bismillahi Allahu akbar rajman li sayatin misalkan peletak begitu teras dugi ka 7 kali kalayan yakin dugi kana tengahna lamun nyaliwang itu nepi henteu tong dilebetkeun kana kayakinan nyanak deui batu etang lamun tos atas nami urang atos maka ieu niat jumratul aqabah kangge pun bojo misalnya kangge wargi tatiasa anu sasarengan ngalaksanakeun ibadah haji eta kitu panginten eta dina wajib tiasa dilaksanakeun ku salasawios rencang atanapi ku jalmi anu tos ngalaksanakeun ibadah haji pami Arafah teu tiasa. Arafah mah margi kalebet rukun. Nah, eta dina kaifiat jujiatna secara ilmu syariat dalam ilmu fikih. Urang tawaf teras menuju mabit ka Mina, ulah ngalangkungan waktos asar. Salse we tenang dan terus jawab ipadoh. Bade ka ditu, bade ka Mina urang mabit, maka tekenging ngalangkungan waktos asar. Margi lamun tos melangkungan waktos asar urang kalebet anu rompang cacad kedah dam di wae. Kumargi kitu tapi henteu ari matak teu sah ibadah haji nama mung wajibna cacad. Eta dina rangkean ibadah haji. Nah, punten eta bade perspektif secara syariat. Dongkap ka ditu. Maka urang bade nyanak napar sani apa napar awal? Ari napar awal urang dugi ka kaping 12 mabit di Mina. Pami bade napar sani urang dugi ka kaping 13. Bade kaluarna. Cenah bade kaping 12 bae abdi mah uih deui ka kota Mekah moal di mabit di Mina. Mangga ngan ulah karena bosen. Niatna asal karena sesuatu anu sae suruh hukum agama. Bade lami wae nya eta napar sani di Madinah di Mina na. Mangga lami gengan ulah asa hayang kapuji, kuring malila beda jeung anu teh baralik leuwih sapoe. Jadi naparna ge kuring napar sani. Nah, eta offset di wae ngaku leuwih hebat daripada batur. Maka fidau Allah dina Al-Qur'an nya eta wadzkurullaha fi ayyamin ma'dudat. Anjeun kudu eling ka Allah dina poe-poe nu ditentukeun. Wadzkurullaha fi ayyamin ma'dudat. Fa in ta'ajjala lamun anjeun hayang buru-buru geuwat balik ti naon? Ti daerah Mina tina mabit. Fa inta jan fa ta'ajjala
pala isma alai ente dosa ka manehanna mangga bae bade uwi mah bade ka Mekah mangga wa in ta'akhkhara lamun anjeun hayang naparsani dugi ka 13 pala isma alai teu maksiat eta oge 5 ni tako pikeun jalma anu dasarna takwa anu keyakinanna takwa ha itu duanana diangge ta eta secara syariatna bade naparsani mangga bade napar awal mangga bade napar awal mangga bade napar sani mangga wih tos eta secara syariatna kumaha lamun bapak ibu bade nuju ka tanah suci ternyata head bade tawaf ipadoh sedengkeun hukum tawaf sesami sareng sapertosna tepan lebet ka Masjidil Haramna kedah ka 12 lebet ka Masjidil Haramna kedah suci dirinya kan bingung lamun head oh dianggap teu sah hajina lamun teu naroskeun kanu teu paham nya bisa jadi teu sah maka fas'alu ahlal zikri in kuntum la ta lamun tatkala kejadian kitu teu kaing panik tanyakeun ka ahli ilmu na di bidang ilmu mana sih ahla dikri di dinya ilmu secara syariah tatkala ditanyakeun terjadi ikhtilaf berbagai ikhtilaf tapi kan lain bapak nu ngatur waktu sabab aya nu ngendalikeun nya eta pesawat anu diatur ku cara pemberangkatan bong sedengkeun bapak ka Mekah beak puluhan juta tos mang taun-taun cengcelengan ternyata tiba-tiba head ipadoh lamun teu tawaf ipadoh teu sah sedengkeun lamun tawaf ipadoh kumaha ieu urang keur head kan kitu lebet kana darurat saur Imam Ar-Raji dina kitab Mizanul Kubra mangga wae bade tawaf anggap eta darurat asa raksa eta getih ulah ngaceret kan tenan pidauh Ibnu Qayyim ngan Imam Ar-Raji dina Mizanul Kubra itu kategori kalebet kana min a'immatis Syafi'iyah reng-rengan paham pendapat Imam Syafi'i mangga kesawios-wios eta urang bade ngalaksanakeun tawaf ngan ulah guyur kana sajen bila matak jadi fitnah matak kedah gaduh pembimbing ngan pembimbingna ulah padu pembimbing kudu apal hukumna lamun teu apal hukum hayo wae kul adul ieu tetep paksira itu ieuna anu akhirna bingung di antawisna kunaon Kang Haji make nyarios kitu kantos pribados waktos taun 2005 tasarasan sareng pun bojo ngiri aya satu rombongan di salah satu luar negeri tapi ngartosin bahasa Indonesia magi perbatasan Malaysia sareng Thailand dongkap ternyata mereka ikut pas dina tawaf ipadoh ku pribados ditaros Pak kenapa enggak ikut ipadoh oh saya udah dicukup sama ketua bimbingan sama kepala bimbingan oh enggak bisa Pak ini tawaf ipadoh harus semuanya karena rukun oh gitu ya ayo we pretan sabaraha jalmi langkung 40 ya kumaha ilmu dina bab tawaf ipadoh nah ini Bapak maaf mungkin pembimbing yang membimbing Bapak tidak begitu paham tentang masalah manasik hajinya oleh karena itu Bapak tetap untung Bapak sekarang di tempat ini Bapak berangkat aja sekarang itu memulai dari Hajar Aswad teras muter wayahna lamun henteu Bapak terjadi hajina nah, sur syariat itu anjeunna kaget sadayana maka akhirnya alhamdulillah eta aya anu nyesepuhan hayu atuh cenah luncur lalang ya mari kita semua bahaya ini kita kan jauh-jauh ingin ibadah itu maka kadang-kadang sok aya wae kan kirang-kirang nama iya merasa apa tapi tidak tahu sebenarnya apa gitu anu akhirnya jadi teu ngamuapakohan henteu nyaruaan henteu ngakuran karena kaifiat giat ibadah haji eta secara syariat secara syariatna lengkap tapi secara hakikatna kosong poho
ka Allah, eta oge rugi deui. Karena naon? Karena makna-makna Arafah, makna Muzdalifah, makna Mina, makna Tawaf, makna Sa'i, makna Tahallul teu aya, kosong. Eta oge rugi. Maka kumaha dikitu? Maka hirupkeun hate anjeun sangkan keur waktu tawaf hate anjeun milu tawaf. Badan anjeun mah ngurilingan Ka'bah, mutaba'ah ka Rasulullah, mutaba'ah ka para anbiya Allah, ruh anjeun ge kudu mutaba'ah ka nabi anjeun ka Rasulullah. Nya eta naon? Hate anjeun kudu selalu berhubungan ka Allah nu gaduhna. Maka lahirlah perjalanan thariqah, jalan menuju hadirat Allah anu tidak tertutup oleh ruang dan waktu. Nuju tawaf eling ka Allah, nuju sa'i eling ka Allah, nuju Muzdalifah mabit atawa jumrah oge kedah eling ka Gusti Allah. Eta intina cacana keduanana. Mana ayatna? Sadayana ayat dina tentang haji menyuruh dikerullah. Faidha afadtum min arafatin fadhkurullaha indal mas'aril haram wadhkuruhu kama hadakum wa in kuntum min qablihi laminadh-dhallin. Summa fidu min haisu apadun nasu wastaghfirullah innallaha ghafurur rahim. Fa idza qadaitum manasikakum fadhkurullaha kadzikrikum abaakum aw asadda dzikra. Faminan nasi may yaqulu rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaq. Wa minhum may yaqulu rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Ulaika lahum nasibum mimma kasabu. Jeung satrasna kabeh eta ayat miwarang dikir. Fa idza afadtum min arafatin fadhkurullah. Di mana anjeun beres budalan ti Arafah wayahna anjeun fadhkurullah kudu eling ka Gusti. Komo keur di Arafah mah kudu eling ka Allah, ngaranna ge Arafah makrifat. Man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Ngaranna ge wukuf, wukuf kumaha? Waqofa yaqifu waqfan. Kudu wukuf, kudu cicing eureun. Cicing arih nafsaka minat tadbiri, reuleuhkeun diri anjeun. Ulah kabawa wae ku mugu mede, ku ngaku wujud anjeun hebat kuat gagah perkasa jeung sabangsana. Sok reret ku anjeun, baju bodas kabeh sakulilingna, eueuh raja, eueuh rakyat di dieu mah kabeh ge ngabuktikeun hamba di sisi Allah. Hudurul qalbi ma Allah, hadir hatena eling ka Allah, dikir hopina milu terus. Jadi gereget teu karasa rembae cai matana sabab sanuk-sanuk ngarasakeun rumasa butuh ku Allah, ngarasakeun rasa rumasa mung Allah nu dipangeranana, rasa rumasa narima yen ieu teh panghaturan ti Allah dihaturkeun ka urang ngariung mung pulung di tempat anu mulia ieu. Tapi ayeuna kanyataanana urang teu tiasa angkat tos 2 taun leres. Tetiasa angkat, nah, lamun anu tos gaduh etana hirupkeun waktu Arafah. Isuk urang puasa Arafah, sok urang barengan hate urang made kumereb ka Allah. Detak jantung anjeun hirupkeun, elingkeun mayun ka Allah. Ngarah ruh anjeun bergabung jeung anu aya di Arafah. Amin. La ilaha so barita sawur kabayang kaimpleng keur ngariung urang di Arafah. Badan anjeun di Indonesia
ruh anjeun di Aropa bersama anbiya wal mursalin, ruh anjeun narekel parat tuluy nepi ka malakutia, ruh anjeun tuluy malah parat nepi ka jabarutia, ruh anjeun parat dugi linggih di payuneun hadirat Allah. La utia, la ilaha kan, dan tos berupaya, tos niat nubade angkat ke tanah suci, maka isuk peryogikan tadi taruyah, puasa taruyah enjing mudah-mudahan dipasihan kiat kurang sadayana puasa Aropah, amin, mudah-mudahan kualoh diaturkan dirinya sok, nuti acan angkat ke biasa bergabung, daruhun aman teka tutup kuruang jeng waktu ku Mekah nage dirindukan, ku Ka'bah nage dirindukan. Anapun ukuran badan mada eta mah gumantung kana ruang jeung waktu, kaayaan, kaamanan kan manis tatoa ilaihi sabila. Tapi lamun bapa geus boga ruh anu ditetapkan ku sibgotallah, celupan Allah, eta mah merdeka. Teu init hirup hate bersama Aropah. Amin. Init di Aropah da eta. Teu di Mekah, teu di Madinah, teu di Aropah, teu di Muzdalifah. Hate bapa hirup jeung Allah. Di mana wae ku merep ka Allah. La ilaha illallah. Eta fungsikeun hasil talqin anu aya dina ruh bapa. Tuluy di Aropah hate bapa rasa rumasa urang butuh ku Allah. Ayeuna dibere elingan ku mangrupi musibah pandemi corona di sakuriling bungking alam dunia. Ngelingan ka urang roba jalma nu butuh ku oksigen. Leres pa? Sok di mana-mana. Kadieu kadieu. Ditanya, "Hei manusia, sabara puluh tahun umur anjeun di alam dunia?" Narik oksigen ti umur anjeun lahir ka dunya nepi ka umur ayeuna anu 30, hayang 40, hayang 50 laras. Lamun diduitkeun eta oksigen sabara milyareun anjeun kudu mayar ka Allah, tapi Allah ngagratiskeun oksigen ka anjeun. Sadar balik ka Allah. Nyareat kudu ngarah jadi ibadah. Insyaallah nyariat anjeun meuli oksigen, nyariat anjeun di protokol kesehatan jadi ibadah dina syariat. Da urang kataklip kudu ngajalankeun ilmu syariat. Anjeun eling ka Allah dina sagala kajadian anu tumiba ka diri anjeun kabeh dipake mahabbah makrifat ka Allah. Eta mah anjeun musyahadah dipayuneun Allah. Jadi anjeun moal rugi hirup di alam dunia anu kudu sementara. Hirup di alam dunia anu datang bungah jeung susah salilana. Mung kaleresan ayeuna mah musim pandemina anu mendunia. Lain kudu sebatas sajumpluk dua jumpluk, tapi ayeuna mah di mana-mana aya. Mudah-mudahan engal aman reda deui. Amin. Bari urang dipasihan panghaturan barokah sehatna, barokah urang dina calik di alam dunia ieu bari tiasa kumareb ka Allahna. Amin. Sok kadinyakeun, punculkeun sadayana. Eta kabeh pepeling ti Allah keur ngabuktikeun urang muraqabah musyahadah ka Gusti Allah. Bapak Ibu, punten di dieu aya pamantri, aya pa dokter, rupi-rupi. Aya nu ngiring ieu. Anu hayong ngiring teh eta dugi ka Jerman, Bu. Ibu dokter, dokter Emma Cakradinata, mantau hayong hayong ngiring. Ngiringan setiap pangaosan di Majelis Taklim Sabilul Muhtadin. Ikhwan akhwat urang sadayana. Mudah-mudahan we sing langkung barokah. Amin. Uninga ibu, uninga bapak, termasuk abdi sadayana. Manusia ngabutuhkeun oksigen sareng nitrogen setiap napas keluar ka jero salilana. Pangaosna pa dokter langkung uninga, pa mantri langkung uninga. Sok aya rupi-rupi eta sadayana pangaosna tiasa janten kan, lamun anjeun teu acan uninga misalna di antawisna per liter aya nu 8.850
Aya oge anu 25.000 per liter. Nah, eta panginten samentawis. Teras urang sadayana dina setiap waktu kedah aya oksigen kan ieu ibu bapa gratis sadana. Allah langsung maparinkeun ka urang sadayana. Keun ngarah jadi syukur ari urang syukur ka Allah mangke ditambah nikmatna ku Allah. Mudah-mudahan amin. Sok ditambah-tambah ku Allah. Jadi urang sadayana 2.880 kali 25.000 berarti Rp 72 juta. 11.376 kali 8.850 Rp berarti sabaraha? Berarti 111.181.200 total biaya sehari urang sadayana nitrogen oksigen lamun diuangkan ku rupiah urang teh biayana teh 185.181.200 lamun dikalikeun 24 jam selama urang menghirup oksigen nitrogen jeung sabangsan eta baru tina jihad nu eta unggul. Jadi sapoe sapeuting 185.181.200 biaya bernapas 1 bulan sama dengan 30 hari kali Rp 185.181.200 sama dengan Rp 5.555.736 jeung saterusna. Satahun 360 hari. Maka biaya keur napas urang salami satahun urang kali 100 satahun sama dengan 365 hari kali Rp 185.181.200 berarti Rp na sabaraha 65.500.000 sekian lah lila ngitungna ieu tos sepakuan mah 65 miliar lebih satahun 607 miliar ataupun 65 miliar jika harus dihargai dengan rupiah maka oksigen dan nitrogen yang kita hirup akan mencapai Rp 185 juta lebih per hari. Napas teh biasanya napas keluar teh urang teh 185 juta per hari lamun rek diduitkeun. Nah, kumargi kitu etang kabutuhan urang. 185 juta maka sabulan Rp 5 miliar 500 lebih per orang. Satahun berarti 67.5 miliar luar biasa kadeudeuh Allah lamun rek ditarimakeun ku manusia eta jalma tatkala dikir poho ka Allah moal boga rasa dibere nikmat ku Allah begitu aing tapi tatkala jalma boga rasa dibere nikmat ku Allah urang napas sapoe-sapeuting kaluar lamun rek diuangkan tatkala ditanya tersendat napas bapak harus pakai oksigen lamun bapak rek tuluy-tuluyan dioksigenkeun moal kabeuli leres. Tapi kumangrupi anugerah Allah urang sadayana teu kedah ngaluarkeun miliaran alhamdulillah saat ini kita nikmati oksigen dan nitrogen setiap harinya secara gratis dari Allah. Fabi'ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Nikmat pangeran anjeun mana nu rek dibohongkeun. Kot siga nu mung dikir ka Allah.
Kot asa leuwiheun dikil 135 leuwih oge. Kot asa pede teu karasa nikmati Allah anu teu pernah dipentaku anjeun dialirkeun ka diri aranjeun. Rasa wae hayang nempokkeun jeung tatangga baraya nu sejena batur boga anu urang can boga anu batur. Urang teh ayeuna nuju berjalan rezeki ti Allah berputar dina diri urang. Mudah-mudahan ieu karunia ti Allah ngesian hirup di alam dunia anu sementara urang tiasa nampina di hadapan Allah. Anu akhirna urang mudah-mudahan ieu nikmat nu ti Allah nu diaturkeun ka urang ulah jadi beban hisab di hadapan Allah. Amin. Kumaha carana? Dikrullahi akbar. Peling ka Allah akbar. La ilaha illallah. Bade ibadah haji, bade ibadah umroh, bade sholat, bade zakat, bade saum. Intina, ruhna, rasa rumasa, kumereb, mayun, kahadirat Allah. La ilaha, insya Allah. Eta bagus. Maka, latifatul kolbina hirupkan, latifatul ruhna hirupkan, latifatul hopi, latifatul sirina hirupkan. Latifatul hopina hirupkeun puncak nyumber kabeh di latifatul ahpa. Lamun geus cicing dina latifatul ahpa, maka ibu nu bodo nu pinter Allah akan mengilhami, menginspirasi kekuatan ruh jiwa bapak sareng ibu bakal ada di dalamnya kualitas ilmu yakin. Amin. Yakin nyahona. Ainul yakin. Yakin nempona ek teu yakin kumaha kana raga badag urang sarerea ieu anu pasian nikmat ku Allah bertubi-tubi yakin karasa ieu teh nikmat ti Allah bernapas keluar ka jero karasa yakin ieu teh ti Allah hirup hate ngaku yen rasa rumasa ieu teh ti Allah geus cicing dina ainul yakin. Amin. Nerekap deui nepi kana hate di dieu hirup maka urang cicing ngayakinkeun hakul yakin nyata benerna ieu hamba keur ngahamba di hadapan Allah keur hajina keur salatna keur ngajina keur amar ma'ruf nahil munkarna hakul yakin sabab ruhna selalu berhubungan ka Allah maka muncul dina hatena ruh jiwana hakul yakin nyata benerna hakul yakin yakin nyata hak bener, yakin bener, nepo. Mudah-mudahan ku Allah dugi kadinya. Amin. Dihaturkeun urang sadayana. Eta panginten kumargi kitu, maka bakal resep maca Quran, bakal resep maca solawat, bakal resep maca naon. Da ruhna inti Al-Qur'an, da ruhna solawat didinya kemahabenaran makrifat ka Allah. Sabab dina dikir teh bakal mukakeun makrifat. Dina dikir teh bakal mukakeun muraqabah. Dina dikir teh bakal mukakeun musyahada. Kumereb hamba ka Allah. Bihaqqi la ilaha. Aya di dina. Sok di Aropah mayun ka Allah rasa rumasa diri naon. Di Indonesia abdi jauh. 10.000 kilo gusti. Nuhun gusti. Sehatna dipaparinkeun. Deheusna di dieu ditempatkeun ku gusti. Nuhun gusti abdi dilingihkeun di tempat ieu patilasan Nabiullah Ibrahim. Ieu teh patilasan Nabiullah Ismail. Ieu teh patilasan ambiya wal mursalin. Sadayana nabi sareng rasul. Menduduki Aropah kecuali ayah hiji kaolnya eta Nabi Hud sareng Nabi Soleh tapi jumhur ulama sadayana menafsirkan tetap sadayana pernah di Aropah tos eta mah sawios dina Fathul Muin aya pendapat saulat salit perbedaan Nabi Soleh sareng Nabi Hud teu kantos tapi saur kaol anu sejana deui mah sadayana ngiring tos eta mah wilayah para kekayaan ilmiah para alim ulama dongkal. Geus didinya Nabi Nuh, Nabi Hud, Nabi Adam, Nabi Idris, Nabi Soleh kabeh naon didinya gawena? Teu aya deui tumampi sumujud ruku kumareb di hadapan Allah. Kunaon? Badan sakujurna macalik didinya bageur
tapi eruh nama telepot nyantel sujud syukur ka Allah na la ilaha. Jadi bener atuh labbaik Allah na. Labbaik Allah ti awal jeung akhirna geus dihirupkeun dina hate. Labbaik Allahumma labbaik. Labbaikala syarikala kalabbaik. Innal hamda wa ni'mata lak wal mulka la syarika lak. Dirinya bagus. Nu atos dinasibkeun mangarelung jiwa anjeun renungkeun. Nu teu acan ku kabitana ge da berarti datang. Teu ngamomorekeun Allah. Ulah pedah ayeuna urang teu acan atap ri atos. Ah, keun eta mah dajang atos. Henteu. Lamun jiwa anu cinta kana agama Allah, cinta kana aturan Allah mah sami wae. Aya datang cinta jeung resepna ku Allah dihaturkeun pecinta. Sabab Hajar Aswad atan pi Ka'bah ge moal wakal lebet ka surga salagi eta jalma, jalma anu cinta hoyong dongkap ka Ka'bah, hoyong dongkap ka Mekah tapi teu dinasibkeun ku Allah. Tapi cintana melekat dina jiwana, maka Ka'bah dipacian uninga ku Allah. Tetap harus menunggu dulu masuk surga orang-orang yang cinta kepada engkau Ka'bah, tunggu dulu. Mudah-mudahan waya di majlis pecinta sadayana. Amin. Bihaqqi la ilaha dirinya mayun dongkap dirinya kamana kamu jdalipah. Lamun cik ilmu pikih mah urang mulung batu jang maledog di mina. So sakali maledog tujuh batu nu keuna kalikeun we kana tilu 20 hiji kali tilu poeun kitu we ngan mawa sesana nya bilih ke bapak ka ditu bilih nyalahan persediaan. Lamun ibadah haji poho ka Allah diabring-abring ku doa manusa nu loba biaya mang puluh-puluh juta datang ka Mekah ka Arafah dirinya padang pasir naon hamparan kecik jeung batu tuluy pinah ka Mujdalifah dirinya oge urang kudu kukudengan bari jeung mulung batu tuluy urang rek menuju Jumratul Aqabah maledog batu dinding dirinya batu keur ciri abusna kana lomang nu dibaledog ku Nabi Ibrahim urang maledogna ge kudu ku batu. Maledog batu ku batu beres dirinya urang tawaf ibadah ngurilingan Ka'bah anu berbentuk kubus segi empat eta oge batu leres. Lamun hate poho ka Allah ibadah urang berarti sok paur kur ulin jeung batu ulin di gunung batu ngabaledog ku batu nuli baledog ku batu ngadekul ge di amparan keusik jeung batu mana ieu nu nepi ka Allahna kurban termasuk anu nembe dipencit leres getihna moal nepi dagingna moal nepi ka Allahna tapi nu bakal nepi mah takwa anjeun di hadapan Allahna leres eta kan saur Allah dina Al-Qur'an moal nepi dagingna mah moal nepi dalam arti kategori ibadah dalam kategori arti maslahat manfaatna kahambaan di hadapan Allah. Urang oge atuh ka Mekah, urang jauh-jauh ti imah ka Mekah ka Madinah, lamun hate poho ka Allah, di Mekah poho ka Allah, di Madinah poho ka Allah, di imah ge poho ka Allah. Leres, Pak? Cirina poho? Salaki jeung pamajikan rek menuju ka Masjid Hujroh Saripah Madinah, ngan parebut pagonyeng-gonyeng keukeuh. Ari ngaran awewe hayowe ulak ilik lempo gelang jeung tiung sabangsana. Ari lalaki ulak ilikna kana batu ali. Parebut kadang-kadang parasea, parebut hayang nu ieu hayang lalaki. Geus cungkeul keneh. Irah ta eta lelewa gogoda. Tapi papiru ilallah lamun geus boga jalan mah lekelek balik deui sok balik. Ulin geus di Mekah ka ditu geus ka Mekah sababara puluh poe urang ti hotel ka Masjidil Haram bulak-balikna. Ngan kurang-kurang nama hayoh ngagerenyeng ejeng cili kerungan jeng balad urang nu paling deket suami istri jeng balad kadang-kadang naon
palebut rame-rame balanja jeung sabangsana. Da kuduna mah hate teh musyahadah muraqabah ka Allah, ari nu dipake nu bari jadi balang bicara lain Allah tapi oleh. Jadi lain Allah tapi oleh oleh. Jadi eta mangga bari meser oleh-oleh eta sunat. Kangge oleh-oleh kangge ibu, kangge putra, kangge keluarga mangga. Tapi lamun eta ngalindih ka Allahan nu aya dina jiwa, jadi urangna ibadahna ka oleh-oleh. Nah, punten nyakeun ieu mah. Mudah-mudahan tahun anjing mah terus berangkat. Amin. Bihaqqi la ilaha. Tetep kudu boga. Maka tatkala boga pangbalikan dina jiwa, maka alhamdulillah balik. Labbaikallahumma labbaik. Labbaikala syarikala kalabbaik. Innal hamda wa ni'mata lak wal mulka la syarika la. Pribados pamitos ti Bir Ali teras bade menuju Makkah, biasa sok ngomando eta nu dinadomkeun atanapi ngaos masing-masing sate acan barobo bari ngararaoskeun nilik ka palih katuhu ka palih kencang. Ya rabbal baitil haram, ya Rabbal Masjidil Haram, ya Rabbar Rukni wal Maqam, ya Rabbana ya Allah. Nauhid gendir bisi poho. Hei Pangeran Masjidil Haram, saha ibu Pangeran Masjidil Haram Allah. Hei Pangeran Mas'aril Haram, hei Pangeran Rukun jeung Makom, saha Pangeran Rukun jeung Makom Allah. Hei Pangeran Halal jeung Haram, saha Allah. Behakeun badan urang kabeh sing liputan dilindih ku ma'rifat ka Allah. Ya Rabbal Baitil Haram, ya Rabbal Hilli wal Haram, ya Rabbar Rukni wal Maqam, ya Rabbana ya Allah. Teu karasa gogoakan hate di dinya, padahal diri cipruk kuno da jeung dosa, tapi kanugrah Allah ngaberangkatkeun diri anu mana sabenerna mah teu aya naon-naonan. Sagala malulu ka deureuh Allah, ka nyaah Allah. Di dinya mah Pak, tatkala urang rumasa teu boga naon-naon, nu aya nu nemrak mung wujudna Allah nu maha kaya, wujudna Allah nu maha bageur, wujudna Allah nu maha berehan. Ku dikrullah eta ngaliputan cahaya dina makrifat dina hate jiwa bapa sadayana. Di dinya nikmatna ka Mekah, di dinya nikmatna umroh, teu aya eta mah capek, gelisah, resah, gundah, bimbang jeung sabangsana nyarengan urang. Tuluy we nepi ka Mekah, tuluy urang bade tawaf. Sate acan tawaf urang mangga bade heula. Ti jam-jam aya di sayogian bade urang aktivitas heula nu sanesna. Mung saena saur para ulama-ulama dina manasik haji, urang pami urang tos nyanak rombongan Jamiatul Hujjah. Nah, sunat heula di Masjidil Haram, salat sunat heula atawa langsung tawaf. Ah, dua kaol. Surasa kaol saena teras wae tawaf. Geuna engke salat sunatna sabada tawaf. Mangga tawaf. Mangga surasa kaol mangga bade tawaf. Geus eta mah teu kedah diramekeun ku mah situasi engke ditu. Tatap ku urang Mekah begitu urang ribuan, ratusan, puluhan juta urang ngerahkeun tanaga, pikiran, ruang jeung waktu begitu ningali Mekah. Dituntun kalayan kaifiat anu kawarid ti para ulama, ti para sahabat, doa Allahumma jid hadzal bait tasyrifan wa ta'diman wa takriman wa mahabbatan wa jid man sarrafahu wa 'azzamahu. Teras doa man 'azzamahu mimman hajjahu aw itamarahu. Teras ngadua, teras aktifkeun deui ieu teras kada bisi lali. Coba bila mentah aktif etang, kaya bakal pipiluan kalau tepuk. Corik tu para ruguh yang gawat newak Ka'bah. Tapi hati poho ke Allah. Kamana? Cicing tenang dah Ka'bah mal kabur iya.
Tenang, ate urang bawa ngarah teu dikosewan. Tujuh puteran mimitina ti Hajar Aswad. Muteran ka Ka'bah ngeusna di Hajar Aswad. Sok ku urang puter ku urang ari bintang, ari panon poe, ari bulan kabeh gerakna muter. Termasuk kabeh perkara anu diciptakeun ku Allah aya gerakan memutar. Oh, kadinya muter geuning ieu teh simbol muter. Kumaha muter? Nabi Ibrahim dirinya aya di makomna, makom Nabi Ibrahim tempat patilasan Nabi Ibrahim ngadamel Ka'bah dirinya. Dirinya Nabi Ismail sareng anjeuna sareng Nabi Ibrahim dirinya urang muter dina Ka'bah eta urang teh sabenerna kudu muter salilana duru ma Allah hay sumakunta muter anjeun oge jeung Allah di mana wae anjeun aya kade rek di darat rek di lautan rek di udara hate anjeun kumerep jeung Allahna tawaf eta teh. Sabab tawaf hakikat, tawaf torikot, tawaf ma'rifat, yatupulloha daiman. Jadi tawaf di payunan Allah sapa paosna. Itu tawaf syariat, urang ngumpul di ditu. Eta ka Ibrahiman. Mayun ka Allah urang keur bingungna, mayun ka Allah urang keur bungahna, mayun ka Allah urang keur di kotana, mayun ka Allah urang keur di kampungna, yatupullah ada iman. Jadi kababawa urang ti dieu delegasi bangsa Indonesia, uih ti ditu ti Arab jadi delegasi Ibrahim. Jadi bapa teh anu balik ti Mekah tirik tuma jadi utusan Ibrahim. Amin. Jadi utusan Ismail, jadi utusan Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi kudu mawa labbaikallahna mudah-mudahan. Amin. Kudu kabawa labbaikallahna la ilaha illallah. Aya makom Ibrahim kan dinya teh inna awwal baita wudi alin nasi lalladzi bi bakkata mubaraka wa hudal lil alamin. Dinya kan. Mas, bumi anu pangpayun-payunna keur ibadahnya eta anu aya di Mekah. Sanes Masjidil Aqsa lamun surah ayat eta mah Mekah. Walaupun Kangjeng Nabi ngiblatkeun secara hukum syariatna Saba dan ngiblat ka Masjidil Aqsa, tapi hakikatna mah tos ku Allah disimpen nya eta ditetapkeun Ka'bah ter anu terdahulu anu langkung payu. Hakikat, hakikat. Margi eta Ka'bah teh sateu acan Nabi Adam tawaf oge malaikat tos 7000 tahun sateu acan Nabi Adam tawaf malaikat parantos tawaf. Jadi mudah-mudahan tawaf syariat, tawaf hakikat, tawaf tarikat hate hirup eling ka Gusti. Nah, gitu kan. La yudraku kulluhu. Lamun urang teu bisa kabehanana atuhlah ditengalkeun kabehanana ka Mekah mah encan ieu teh. Tapi mana yang bisa nguntungkeun sok atuh. Nu secara hakikatna, secara syariat, secara tarikatna canak. Jadi ulah ditinggalkeun kabeh, tarikatna henteu, syariatna henteu, hirupkeun. Ayeuna teu acan tiasa syariatna, tarikatna mah hirupkeun. La ilaha mudah-mudahan eta panginten. Tos kitu sa'i. Ari sa'i lamun kitab Jinnah Sunan Abi Daud aya. Naon sa'i teh? Bainas Safa wal Marwa liiqamati dzikrillah. Aya dina kitab naon Sunan Abi Daud. Hadisna sahih. Ya sabenerna mah dina harti ruhanina mah ti sofa ka marwah teh keur maksudna mah eta kawajiban nu taklif ka hukum syara ka hamba anu bade ngalaksanakeun rukun haji di antaranya sa'i sabenerna mah keur ngadirikeun supaya eling ka Gusti. Baina sofa wal marwah liiqamati dzikrillah. Supaya ngadeg dikir eling ka Gusti Allah. Tos lamun sejarahna sejarah Siti Hajar jeung sabangsana. Jadi rukun dina salat, dina haji, rukun dina umroh oge sae sami. Tos beres sae tahallul nya eta jadi ngahalalkeun deui nu tadi teu kenging jadi kenging. Tadi mah teu kenging urang teh naon? Ngangge seseungitan
Terus di tekengi urang naon berhubungan suami istri, tapi tekengi anger jidala ropa sama tekengi sanaos parantos urang tahalul kartos pengennya mung didinya, maka tiasa didinya sabada tahalul ngan ari nu dipaten ku hukum sara tetiasa mah anger tahalul eta makur nyuparkeun bapak supaya bapak teu jadi tawanan. Lamun bapak teu acan tahalul engke teras hukum dan berlaku. Bapak teu acan tahalul ah engke we hayo we digengke teu tahalul. Ari bapak berhubungan suami istri, ayahna bapak kudu diidam. Bapak make baju can tahalul. Hukum dam kena teras. Wah, panjang darurat. Mata kade bisi disangka tahalul teh ah geuleuh tenang we padahal kul ngagunting rambut bisi. Eta teh hukum Allah lamun ku urang diantep kena bisi teras kalah merembet banyak naon teh seueur-seueur kajadian anu matak jadi dosa kangge urang. Maka engal waktu tahalul beres tos putaran katujuh engal tahalul. Tos syariatna kitu, tarikatna, hakikatna, ma'rifatna hudurul qalbi ma Allah. La ilaha kadinya bageur kabeh termasuk darah nu aya di bapa kumaha gerakna sur para ahli kedokteran darah pun citron yang ada di dalam tubuh bapa ada gerakan mutar simbol berarti eta tawaf di payuneun Ka'bah sadayana teh simbol keur supaya sakabeh makhluk Allah nasbihkeun Allah, sakabeh makhluk Allah nahlilkeun Allah, sakabeh makhluk Allah nakbirkeun Allah. Ngan tasbihna kadang-kadang bapa ibu teu uninga tingali dina surah Al-Isra ayat ka-44. Sagala makhluk ahli langit, ahli bumi termasuk virus, termasuk kuman, termasuk sagala-galana nasbihkeun ka Allah. Maka solusi dalam agama dina kajadian nu ayeuna ulah ari takabur mah da sadayana ge ari panyawat mah tiasa terjadi maka sok kumerep ka Allah sugan berjik virus teh ieu mah da akur ya nasbehkeun Allah da eueuh hiji perkara nu lain perintah Allah hakikatna mah apapun yang terjadi kronologis dalam dunia asbab syariat hakikatna mah lati Allah. Maka lamun urang bela babalik ka Allah keur ngobaran, keur diubar, keur naon bae balik ka Allah, insyaallah ada ketersambungan. Anu akhirna Allah ngabuka hijab ka eta makhluk Allah bahwa ieu pulan bin pulan sama sedang menyucikan Allah. Mudah-mudahan. Barik secara syariat mah doa, mudah-mudahan anu disebutkeun ayeuna lalakon virus kana sing engal uih deui ka tempatna. Amin. Negara engal aman deui. Amin. Bersih deui tina sagala panyawat. Ngan solusina secara protokol kesehatan angge, secara kesehatan angge, secara imun eta, secara iman ge kade ulah poho. Eling ka Allah bae. Ka mana deui urang gogoekan. So, ayeuna ditanya di mana-mana, tatangga di mana-mana, kadang-kadang baraya nu kamari babarengan. Ayeuna hiji-hiji tos teu aya. Rek ka mana balik? Kabeh ge da malai nu abadi. Kabeh oge bakal balik. Ngan kacida untungna jalma lamun nu balik-balik baka dituna bari eling ka Allah mah sahid hukum. Amin. La ilaha didinya bageur dina hate cacarita sareng Allah nu kawasa tapi badan mah biasa gempungan jeung balarea. Mudah-mudahan eruhna Quran dikir teh eruhna Quran kaikhlasan kamuraqabahan para anbiya wal mursalin para suhada wal mujahidin para ulama ul amilin para hamba-hamba Allah anu saleh sadayana oge didinya dikrullahi ak bar. Bismillahirrahmanirrahim. Mangangiringan bismillahirrahmanirrahim. Allahumma jayyinna
bizinatil Qur'an wa akrimna bikaramatil Qur'an wa syarribna bisarafatil Qur'an wa afina min kulli bala'id dunya wa azabil akhirah bihurmatil Qur'an warham jami'a ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bihurmatil Qur'an wa adkhilnal jannata ma'al Qur'an irpa darajatana bil Qur'an Allahumma nawwir qulubana binuri tilawatil Qur'an Allahumma nawwir buyutana binuri tilawatil Qur'an Allahumma ij'al Indonesia aminatan mutmainnah aminatan mutmainnah baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur Allahumma inna nas'aluka al-afiyata min kulli bala wa shifaa'an min kulli daa' wa antahfadna min kulli wabaa' wa antahfadna min kulli wabaa' wa antahfadna min kulli wabaa' korona Allahumma inna nastaudiuka biladana wa biladal muslimin Allahumma inna nastaudiuka abaana wa ummahatina wa azwajina wa dhurriyyatina wa ikhwanina wa akhwatina wa ashabina wa dawi arhamina innaka ala kulli syai'in qadir Allahumma gfir lana dunubana wa dunuba walidina warhamhum kama rabbuna sigara wali jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat wa ya qadi al hajat bi rahmatika ya arhamar rahimin Allahumma dfa' 'annal ghala' wal bala wal waba Allahumma dfa' 'annal ghala wal bala wal waba corona wal fahsya wal munkar was suyub al mukhtalifa ma dhahara minha wa ma batan min baladina hadha Indonesia khassa wa min buldanil muslimina amma innaka ala kulli syai'in qadir Al-Fatihah A'udzu billahi minasyaitonir rajim Bismillahirrahmanirrahim Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim Mudah-mudahan doa urang sadayana dikabul ku Allah khusus kangge urang, kangge ibu rama urang, kangge ikhwan akhwat urang, kangge muslimin muslimat, kangge negara urang. Mudah-mudahan Allah ngabulkeun saengal-engalna. Kumangrupi barokah karunia.
ridho pitulung Allah Subhanahu wa taala. Mangga sate acana bil barakah kang naos selawat ka Kanjeng Nabi. Selawat tibil kulo biasa sing diraoskeun aktifkeun hopi inanya dina mana urang. Sok bahwa Nabi Muhammad adalah sumber dina mahabbah ma'rifat sareng dikir anu ku Allah dihaturkeun ka mantenna keur nuyununtun umatna sebagai cahaya karunia Allah anu dihaturkeun ka mantenna sehingga Allah ngahaturkeun ka urang sadayana mudah-mudahan jadi wasilah barokah salamat dunia jeung akhirat. Amin. Sallu 'alan nabi. Allahumma inni nawaitu bi salati 'alan nabi sallallahu alaihi wasallam intisala li amrika wa tasdiqan li nabiyyika wa mahabbatan fihi wa syauqan ilaihi wa taqdiman li qadrihi wa li kaunihi. Sallu 'alan nabi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abadani wa sifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa sifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa sifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa sifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Pidua tina meninggali sadayana bahwa pribados sabadana manakib ayeuna enjing bade manakib di Suryalaya pawapi panginten teu tiasa angkat nya pribados kedang lebetan wi ti Suryalaya bade menuju ka Cep Andri Ciakar sabadana tidinya di Haji Nanang sabadana tidinya pribados selang sababara dinten bade menuju ka Bandar Lampung teras Palembang teras ka Jambi. Mudah-mudahan doa sadayana sing nyarengan kalayan pinuh ku berkah Allah Subhanahu wa taala. Ayeuna situasi nu tos kauninga tapi mangrupi pitulung Allah sareng doa sadayana mudah-mudahan we ku Allah diaturkeun ka pribados nyarengan berkah salamet di perjalanan. Insyaallah nu nyuhunkeun bahkan di Duri Riau sareng
di daerah tebing tinggi Medan. Mudah-mudahan Allah masihkeun barokahna ka sadayana. Nu ngadoakeun jeung nu didoakeun hakikatna mah insyaallah sadayana mangrupi anugerah Allah. Hadanallah wa iyyakum ajmain. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.